Muhammad Astagfirullahaladzim. Al-Hadratin Nabi Mustafa Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wazati maulati wa duniyati wa ali wa alibati wa jumlah sabih. Wa ta'ala jamal bi urusin masyarakat wa sering ulama yang amirin al-muhlisin wa malaikat wa muqarrabin wa alaihi Muhammad. Wa ta'ala jamal ustadun wa jamal syurin wa jamal ahli wa jamal ahli wa hadirin. Semua teman-teman tilawatan amatan jalan awalnya. Wa nama ziyatan awalatan nufurwana satidan ya ikhwanin akhwatin adibina sabina wa ahlana alimsin hadai Allah. Allah menjalna wa yamana lil iman wa ishamna wa yamin wa jadil wa anzir wa taqamun wa Muhammad insyaallah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah الذين آمنوا هذا الكتاب فتقرب الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Baca anak wa amma sabilillah wa amma sabilillah fahum dan selesai karena terpinggir sabilillah kembali karena dia baru sampai gharim kemarin. Tonggen gini mencolok. Lengit. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif fi hadzal kitab wa nafa'ana wa nafa'ani fi daraini amin ya rabbal alamin. Sahmil gharim ghaniyan kana aw faqiron wa innama yu'ta gharimu inda baqa'id taini. Seorang gharim kemari dibicarakan. Gharim itu orang yang berhubungan dengan hutang, apalagi hutang pihutangnya yang menimbulkan fitnah. Ketika hutang pihutang yang menimbulkan fitnah, maka seseorang tersebut bisa dianggap gharim dan hutang pihutangnya bisa ditutup dari bagian gharim. Adapun itu orang yang punya hutang atau sebagai gharim, termasuk orang kaya atau orang biasa-biasa, tetap mendapat bagian ketika untuk membela suatu fitnah. Ghaniyan kana aw faqiran wa innama yu'ta gharimu wa innama istaman satuhune den paringi sapa gharimu gharim inda baqa'id dain. Selebihnya hutang diberikan alaihi ngatasé gharim fa in adahu mimalihi mongko lamun nyauri sapa gharim ing daen mimalihi saking artone saking bandane au dafahu
utawa nampakaken sapa gharim ing mal ibtida alam yuqta ibtida ing dalam kawitane lam yuqta mongko ora den paringi sahmi saking sahmil gharim saking bagiane gharim. Tapi seorang gharim ketika dia dianggap punya hutang tetapi dia tidak menerima dijatah sebagai gharim. Nah, senaya yang bagi zakat itu kepandang cek nanti ambil kepandang itu seorang gharim maka berhak menerima, kemudian dia menolak ya tidak apa-apa gitu. Jadi seperti kemari ada fakir, ada miskin. Nah, di sini sampai ada gharim. Nah, ketika dibagi, kemudian dia merasa kaya dengan sendirinya, kepandang fakir secara syariatna ketingali fakir jamaah teh. Sebab kumaha yang geus kolot, jompo, teh buka perusahaan gitu. Kepandang ya jamaah umum itu jelas jamaah butuh gitu. Tetapi kemarin gimana? Dipandang butuh cek batur dia kaya hatinya. Ada yang mah cukup jangan sakalian ngaliwat isuk mah sampai mau sholat id. Maka mau bagikan ke batur ya boleh. Gitu. Nolak macam-macam gitu ketika dibagi ku amil ya boleh. Itu cirinya bengharna. Jadi ngabengharkeun. Karena menurut Islam kan al-ghina laisa al-ghina min kasratil ardi walakinal ghina nafsi. Ngaran sugih sebenarnya ngaran sugih itu lain berana harta benda itu baik. Menurut syariat Islam ngaran definisi sugih ataupun pelanggaran sugih cek Islam. Nah, yakni ghina nafsi zaman ngarasa hatena cukup. Hatena ngerasa benghar tina pemberian Allah Subhanahu wa taala, dia sudah merasa cukup. Sehingga ketika dipandang miskin oleh orang lain, misterius, tegimbir, tesieun daerah itu. Keun uing macak batur nista ge gitu. Da uing mah geus saking mensyukuri atas nikmatna Gusti Allah. Maka ketika di menang bagian, menang kisem ataupun menang bagian ti amil, dia menolaknya tidak apa-apa gitu. Nah kemarin ternyata lamon di uang secara ataupun ditinggali secara merata, ditinggali secara merata ternyata manusia teh lolobana nu miskin, lolobana nu miskin intinya. Anu fakir mah mungkin kapandang tina segi geus teu mampu kerja, tapi istilahnya zaman masih hidup walaupun dia tidak mampu bikin perusahaan, tidak mampu usaha, otomatis dia mempunyai pangabutuh. Itu gharim bisa kapandang. Ari amil nanti ari miskin. Ari kapandang miskin teh nyata tadi miskin mah bisa secara umum bisa jalmi ta kapandang miskin, tetapi kenyataannya dia kaya karena dia merasa cukup, gitu kan. Tapi lah menarik dipandang miskin, kebanyakan diantara umatnya, gitunya warga Indonesia nya, bernama di persentase berakhir miskin, nah, itu. Kunaon sabab, nya perusahaan maboga, otomatis pangabutuh jalan, tapi ladang hasil usaha, nah, boro-boro ayah sesa gitu. Kerja kadang ayeuna menang kaum buruh, kadang saminggu menang buruhaneun, pelang sabulan hanteu. Boro-boro sabulan hanteu teu menang buruhaneun. Kadang poe sapoe 2 poe ge. Bayaran ketika digawe sapoe 150, poe 2 poe kalapakan. Gitu kan. Berarti itu ya kagolong karena miskin kayak gitu. Balik tadi dungaran miskin mah kebahasannya eta
saiwal ti kembali karena diri sorangan. Ketika merasa dia cukup dengan keadaannya, ya dia kaya. Itu di antara anak kita murena. Kata bahasan pakai miskin. Jadi khusus dina urusan gorim. Jadi seorang gorim teh dibicarakan nyata jalma nu kena beban hutang. Itu. Ari selama ieu mah urang ngabahaskeun ngagelombangkeun gorim teh nyaeta hutang piutang anu pake nyieun sarana tempat ibadah lah. Orang kan ngalumpatkeun gitu kan. Soalnya kan ketika sarana tempat ibadah biasana jamaah teh siring sedekkeun. Contoh ngebangun suatu majelis. Nah, ketika ngabangun mah kumaha carana hayang tereh rapi. Teuing hutang, teuing injem dilakonan. Itu. Arah tereh rapi da ieu mah pagawean nya mah babarengan. Tapi dina mojok namanya kekeh. Kembalinya ke panitia. Itu kalau panitia meureun aya boga atas nama panitia. Nah ketika misalnya kang sana jadi panitia ditagih kono boga hutang. Ya. Ayeuna rek ngalabak ka istilahna umat ka anggota, ketika anggota badua teuing nya bahasana nu dicareknya panitia gitu kan. Nah, gitu. Bisa jadi fitnah juga. Ari ngahutang manginjem atas nama anu kira-kira dipercaya, sanggeusna jadi hutang mah badoa jadi fitnah kan. Nah, ke situ. Jadi korban fitnah itu boleh dianggap gorim. Ya insyaallah urang sulukna kadinya jadi ngalarikeun gorim teh nya beban hutang pihutang, bahkan beban pihutang anu menimbulkan fitnah. Itu dah menimbulkan fitnah, jelas menimbulkan fitnah. Bawa di masyarakat geus kumpul dikala buku dewekna gitu kan fitnah itu. Gitu. Pan uing asum nang uing mau asum geus komplit gitu. Si goreng komplit sorangan saja macan gitu kan. Panitia nu gedeg ya, itu jadi fitnah. Insyaallah kadinya. Jadi insyaallah ketika kita membuang atau menasarukan bagian gorim ka panitia bangunan itu insyaallah termasukna aman. Insyaallah syar'i gitu. Jadi ente sakar sorangan itu. Soalnya lamun ditembakun sakur boga hutang, ayeuna mun zaman nyarieun hutang. Nyarieun hutang. Fakir iya, miskin iya. Gorim iya, ngomong siji jadi telung asnam. Repot ya. Alhamdulillah. Ya urang nyuwun ka Gusti Allah mudah-mudahan urang istilahna aya peningkatan tadi. Dina ya insyaallah di kelas-kelas jag-jag ieu mah paling dina gelombang miskin aya ge. Itu, ari gelombang fakir mah da keukeuh meureun ari gelombang fakir mah pada kabluk tah mah. Kabluk da usahaeun mah berat gitu nya. Usahaeun mah berat gitu. Dengaran-ngarang udah cukup mah kan kembalinya karena nafsu wong usahana cilik. Nah, belanjanya yang COD orang gua ukuran ya, memang nafsu, utangnya akibat nafsu, cilik-cilik COD ya. Penghasilan 150, bocornya COD 200 sedina ya wes, sing emok di jaluk, selai dewek ya mah, sing emok di jaluk, masya Allah. Nah, ya memang itu kembalinya karena nafsu tadi, musuh manusia lah. Musuh manusia, ya ini musuh yang hebat lain cina jalma nu terak di pedang ataupun zaman boga pedang seueur itu bukan. Nafsu kalladzi fi jambika, musuh yang hebatnya nyata nafsu aya dina awak urang. Urang bisa na kagulung ku hutang naudzubillah sampai wani nyantelkeun beuheung kalilit ku hutang nyantelkeun beuheung dina panglari naudzubillah. Eta awalna tina nafsu berangkat. Nafsu nu teu kapendung. Nah itu.
Nah, di antara pikeun ngabendung nafsunya eta sifat qanaah. Qanaah teh narima ing pandum, narima jatah nu dibagikeun ku Gusti Allah. Itu ulah kabina-bina maksudna mah. Kudu ningali lah. Kudu ningali. Kuatna motor dorok-doknya dorok-dok gitunya. Hah? Gitu. Wes puguh. Itu usaha jang liwatin ge alat-alatan boga setoran sekean yang setan bakal cilaka gitu. Nah, itu kembali karena nafsu berarti korban nafsu gitu. Kurang kelas. Wa amma sabilillah fahum guzzatul ladzina la sahma lahum fi diwanil murtaziqoh balhum mutatawwi'una bil jihadi nuaran sabilillah anak-anak pun disebut sabilillah fahum nuaran sabilillah nyaeta ghuzzatul ladzi la sahma tentara perang. Nah, jalma nu perang ngabela agama Gusti Allah di mana la sahma lahum tetapi tidak ada gaji bagian gaji. Nah, berarti tentara ilegalnya sukarelawan gitu. Sukarelawan. Lahum fi diwan daftaran. Daya daftaran ayana mangkat perang da lain ari tentara mah termasuk bukan sabilillah dia. Karena ada janji upah dari negara. Boro-boro dina perangna. Nah, perangna terkadang geus aya sayon bara. Nah, bisa naik bintang sekian. Itu kan sayon bara. Hariana sebelum itu digaji, diangkatkan perang aya sayon bara. Itu bukan sabilillah. Yang sabilillah di sini termasuknya yakni yang tidak mempunyai daftaran fi diwanil. Daftaran di kantor. Berarti sebut katakanlah tentara ilegal. Misi ngabela agamana Gusti Allah. Itu. Mana hal ini ya tentunya dina posisi perang, lamun teu dina posisi perang naon lah gitu kan. Mana milipir-milipirna nyaeta jalma nu kuat kuno istilahna dengan sendirinya tanpa janji gaji ngabelaan agamana Gusti Allah itu diangkat sebagai nyaeta disebut sabilillah itu. Jadi ya orang biasa ngambil jalmi-jalmi anu peduli karena perkembangan agama Islam aya upah gitu kan. Terutama ya ngaran upah sawayah-wayah henteu bisa di istilahnya diharapkan mah itu bukan upah kan. Hubungan hadiah. Itu. Hadiah itu bukan rega khusus. Beda seperti pegawai pemerintah. Pegawai pemerintah contohnya guru nunggus PNS kan jelas aya janji upah. Tapi nama si wiyata itu kan manehna masih terkatung-katung nunggu nasib gitu kan. Nunggu nasib. Nah itu bab sabilillah. Jadi berhubung posisi di orang alhamdulillah lain ngaharapkeun perang agama mah teu aya gitu. Ayana pertahanan bikin ngahirup-hirup agama Gusti Allah. Ya itu petugas pertahanan itu nu dianggap sabilillah. Mudah-mudahan eta henteu nyengsar tina syariat gitu. Kemudian golongan yang berikutnya yaitu wabnus sabil.
Ibnu sabil fahum man yungsi'u safaron min baladiz zakat. Nyaeta jalma anu indit tina negarana zakat. Artina jama ngalanja tina luar daerah. Dina posisi wayah pembagian zakat jalma eta dina daerah zakatna teu aya. Misalnya orang sadahayu, keur mangsa pembagian zakat keur buara di Jambu. Nah, mana eta zaman keur buara nu semacam gitu teh nun pergi dari negara zakat ataupun wilayah zakat datang ke wilayah zakat yang lain, maka di tempat yang dia datangi dia berhak menerima gitu. Jadi ibaratnya orang nanti ayah mbak orang gitu orang sada bumi kedagang boboko wayana pembagian zakat. Teu salah itu ketika di pasihan. Itu teu salah ieu. Boga hak. Nyata nu kasebut Ibnu Sabil. Au yakunu muhtazan bil baladi wa yustaratu fihi hajatu wa amu maksiat. Tapi aya syaratna perjalanan lain perjalanan maksiat. Nah iya perjalanan lain perjalanan maksiat. Nah, dalam arti kumaha? Yana pembagian zakat aya urang menda-mendi di lemur urang. Tapi posisinya orang menda-mendi teh kadina teh pada karena nonton turnamen. Wah mana euy. Di dieu keur aya turnamen sepak bola nonton. Wah aya urang sada bumi aya urang Banjar kumpul. Keur ngabagi zakat dibagi enggak boleh. Soal perjalanan maksiat. Jadi kurang bisa taksir. Ini nonton bola maksiat sih. Gitu. Ya maksiat nonton bola teh lah baca henteu. Nu ditonton buka aurat. Terus di dalamnya termasuk loba jaman nu judi, nya maksiat. Gitu. Tapi ya keun bae bafeta mah keun bae. Dunya eusina. Kenapa akeh wong sing orang nganggo pakaian muslim. Jama make pakaian jamaah awewe make pakaian mini dina luhureun dengkul. Ya eta ge makhlukna Gusti Allah kan bae gitu. Tapi kita sebagai orang beriman mempunyai batasan. Mana ketika melihat tidak dengan sengaja cenah disebut nage rezeki. Tapi namun guys ningali beuki ngahulang acai pisan nya maksiat eta gitu. Gitu. Sejak nonton dangdut sama salirikan. Ada saja niat kita iman nonton dangdut diceduk. Wah, itu pakaian seksi pisan. Alhamdulillah gitu ya. Kalah menikmati sama yang ngences yang geus. Repot eta, maksiat geus jadina itu. Teu meunang hak ieu. Ayasna fihi isaratun ila annahu idza fukida ba'dul asnafi wa wujida ba'du. Nah, surutun fihi hajatun wa adamul maksiatu wa qauluhu hari pangandikana Kiai Musoneb keterangan menurut Kiai Musoneb wa ilaman yujadu minhum kata-kata wa ilaman yujadu minhum tegasna jalma anu ditemukan ketika mangsa pembagian zakat aya asnaf tegasna bagian fihi tetap ingin